Kurang kumaha Ki Hasyim Asy'ari, waliun min auliyailah. Ditambah jeung perangkat-perangkat NU menang istikharahan lain lalagaan. Geus terlalu jauh urang mun nyaritakeun kos kitu mah. Cukup ku Pancasila ge. Kurang kumaha ketentang ketentraman ketenangan deuk ibadah deuk ngabangun deuk kumaha bae ge. Neuleuh ka hareup urang. Pek bae lantaran butir-butir di jerona meunang nyokot tina Al-Qur'anul Karim ketika salah oknumna. Tuh. Ieu burung Garuda aji heula burung Garuda. Moal wakad dijelaskeun nu aslina ku kaula lantaran bupati ge teu ngartieun. Gubernur ge teu ngartieun kula moal pati-pati ngomong kos kitu lamun eueuh sejarah burung Garuda. Mun henteu dicaritakeun ku seorang waliullah naon sebabna dijadikeun lambang Indonesia. Kula nyaritakeun bahwa burung Garuda mah sebuah burung anu piduh ku hayalan. Eueuh pibuktieunana bisa nembus ka luhur jeung ka handap. Dijadikan lambang negara di Indonesia. Bahwa Indonesia lain sembarangan. Di samping negara anu maju, makmur jeung sajabana. Horeng. Aya seorang pemikir nu di luar konstatir manusia. Sehingga bisa nyieun lambang negara. Sebuah burung Garuda. Pikir baheula ko bisa jadi burung Garuda. Berarti lain sembarangan di Indonesia. Dua barangan. Lain sembarangan. Neuleka purwadaksi. Malaka dibejakeun ku kula ke lamun bupati jeung gubernur geus ngaji karak dibahas. Ka kuku-kukuna aya pembahasan, pamatuk-pamatukna aya pembahasan. Ka jangjang-jangjangna aya pembahasan. Kunaon si burung Garuda teu pernah nyingkup kieu bae nya na. Eta ge perlu dibahas. Beda jeung Haji Pendi kieuna perlu digantung ta mah. Tuh, lain deui burung Garuda ka sisit-sisitna. Itung sisitna, diitung aya sabaraha ka itu. Berarti lain sembarangan yeun lambang negara. Ngemantak dijadikeun targetna ku Yahudi jeung ku Nasrani pandeuri, lain sembarangan. Kula geus caritakeun deule target bakalna Yaman terjadi. Deule target negara-negara Timur Tengah terakhir kakarak Indonesia. Target serba moncong nangis dikiuk-kiukun kok. Moncong nangis seperti kieu bae. Tuh, tinggal mencet doang. Tuh. Ka Cikupa geus aya tinggal mencet. Tet, bus. Acur Cikupa. Bojong tet, bus. Sepatan tet, bus. Nuhun teu dimoncongan cuman Cilongo. Allahumma ya qadiyal hajat. Sebuah negara Islam didirikan di atas hukum-hukum Al-Qur'anul Karim. Untuk mendirikan keadilan, kejujuran, nembongkeun hak sakumaha mestina. Anu dibawa ku afdolul makhlukat ialah junjunan alam kangjeng Nabi urang kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dibentuk sebuah negara Islam make aturan-aturan Al-Qur'anul Karim. Setelah Kangjeng Nabi wafat, dilanjutkan ku khalifah pertama ialah Sayyidina Abi Bakri Siddiq radhiyallahu anhu. Setelah Sayyidina Abu Bakar Siddiq wafat, dilanjut deui ku Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Nu ngalanjutkeun tambuk Al-Qur'anul Karim di atas sebuah negara katilu ialah Sayyidina Utsman bin Affan radhiyallahu anhu.
Terakhir tina khulafaur rasyidin mantu kangjeng ku anjeun sekaligus sebagai alokna ialah Sayyidina Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah. Ialah khulafaur rasyidin penerus penegak keadilan di muka bumi. Anu endek dilaksanakeun teh hukum-hukum syariat. Wajib salat. Undang-undang negara teh ngawajibkeun salat, ngawajibkeun zakat, ngawajibkeun puasa, ngawajibkeun haji. Ngaharamkeun mabok, ngaharamkeun zina, ngaharamkeun maling, ngaharamkeun judi. Maka ketika larangan-larangan tersebut dirumpak, nyinlah negara tersebut sanksi. Sanksina ketika mabok sama nina jaldatan, rangket 80 ciri. Ketika zina, zinahna zina muhson, pernah nikahnya na ranjam sampai pae. Lamun manehanana maling, datangkan nisob minimal 4 gram emas, potong leungeuna sakieu. Dan selanjutnya, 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 selanjutnya. Ketika di sebuah negara Islam anu keur ngalaksanakeun undang-undang Al-Qur'anul Karim sesuai jeung kehendak pencipta ialah Allah Subhanahu wa taala, timbul jelema nu nentang kana aturan-aturan pemerintah. Jelema nu nentang kana aturan-aturan pemerintah teu nurut kana undang-undang anu geus diciptakeun dibuat pemerintah Islam tersebut. Jelema nu henteu nuturkeun undang-undang ngaranna penggerak kebatilan, bugot ngaranna. Karena kurang ngarti kuarena. Oh, bugot tekos kitu kuarena. Kuari kumaha yeuh lamun di Indonesia atau di negara-negara lain nu lain make undang-undang Al-Qur'anul Karim anu undang-undang da teu sesuai jeung Al-Qur'anul Karim kemudian ditentang, eta bisa henteu dihukuman bugot? Wallahu a'lam bissawab. Shadaqallahu alazim. Jadi lamun hasil muktamar pernah menyatakan orang yang menentang aturan-aturan pemerintah bugot, nyanggakeun sadaya daya. Kemudian aya partai ngayakeun musyawarah jeung para syaitan-syaitanir rajim. Nyananyin satu keputusan bahwa orang-orang yang menentang terhadap keputusan pemerintah, leuwih-leuwih partainya na, orang tersebut adalah bugot. Wallahu a'lam. Urang mah kuari mah sakadar keur ngaji nganyahokeun bugot nu asli. Ketika aya jelema nu menghukumi bugot, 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 bugot anu nentang ka pemerintah nu pemerintahanna lain undang-undang jeung aturan Al-Qur'anul Karim, wallahu a'lam. Urang masa kadar nganyahokeun abeh urang salamet fid dunya wal akhirah, tama batur teu akur jeung aturan kitab nyanggakeun sadaya daya. Tuh kosti. Oh, ai kitu mah kiai meureun eta undang-undang di Indonesia teh salah, sanu nyalakeun soaekeun sesungguhnya ku aing. Sia mah sok aja nyalah-nyalahkeun. Lamun urang ningali butir-butir
Seuri heran aing mah. Pancasila. Urang tingali satu ketuhanan yang maha esa. Guru aing baheula esa. Dijawah henteu esa nyana mah esa. Atuh geus bae kuari aing esa bae. Padahal mah atletik mah esa aing ge. Nyana teu daekeun esa ta guru. Satu ketuhanan yang maha esa. Urang nyebut murid esa Bu Esa. Ya udah titik-titik atuh ka ditu. Dua kemanusiaan yang adil dan berat. Tiga. Persatuan. Empat. Keadilan. Lima. Nu talar heran ini. Lain sambarangan butir-butir Pancasila teh kunaon eta timimiti ketuhanan yang Maha Esa kedua, ketiga, keempat dan kelima ditendona di burung Garuda. Burung Garuda eta adalah burung anu eueuh pibuktianna di alam dunia. Penuh makna jeung penuh arti. Mun ku urang dihartikeun pamatukna, mun ku urang dihartikeun jambulna, ku urang dihartikeun jangjangna, ku urang mun dihartikeun sukuna, ku urang mun dihartikeun beuteungna. Nah, ieu teh kapan lain lalagaan burung Garuda teh. Anu bisa ngaerep pakamuana bae. Tur eueuh pibuktieunna burung Garuda. Lamun urang ngaji di Ukudul Juman aya contoh burung Garuda. Mun urang ngaji di Jambul Jawa me aya contohan burung Garuda. Kunaon dijadikeun contoh paripibuktieunna mah eueuh di Indonesia dijadikeun lambang negara burung Garuda. Eusina ketuhanan yang Maha Esa di jero burung Garuda ditempelkeun ketuhanan yang Maha Esa keadilan dan lain sebagainya. Unung butir tersebut teh aya dina Al-Qur'anul Karim dibawa ku burung Garuda ngapak ka mana bae bahkan terus nembus langit ka hiji langit ka dua langit ka tilu langit ka opat langit ka lima sampai Sidratil Muntaha jauh ieu burung Garuda nam. Ji otak pikir meunang saha eta lamun lain meunang waliun min auliyaillah. Secara zahirna menang bangsa Indonesia, menang musyawarah, tapi kan aya ilham. Terlaknat. Negara Indonesia, presidena, menterina, gubernurna, bupatina, camatna, lurah, RT-na. Andai katanya na, untuk mengikuti aturan-aturan Pancasila. Anu dibawa ngapa ka mana bae? Teu nyaho de ka mana burung Garuda. Nu jelas bisa nembus ka handap, bisa nembus ka luhur. Sebab burung Garuda mah burung hayalan. Bisa enteup di mana bae, lain bae sekadar di Indonesia, ka langit ka hiji, ka dua, ka tilu, ka unggal nagara ge bisa. Ialah seorang waliullah. Anu dibere ilham nyulundup ka bangsa Indonesia trek dijadikeun lambang negara. Andai kata pamarintahna henteu nuturkeun undang-undang Pancasila nu dijerona eta termasuk butir-butir Al-Qur'anul Karim. Dalakeun. Dalakeun lamun henteu digantung di dunia digantung di neraka jahanam. Daras presiden mah sugih di nyana gagah di nyana erat. Arau. Lumantak NU mah ketika aya gerakan-gerakan di luar NU ngagerakeun negara Islam di Indonesia ajak debat
ku NU, cukup dengan Pancasila. Yang salah bukan undang-undangnya, oknum-oknumnya. Kurang kumaha Ki Hasyim Asy'ari, waliun min auliyailah. Ditambah jeung perangkat-perangkat NU menangai istikharahan lain lalagaan. Geus terlalu jauh urang mun nyaritakeun kos kitu mah, cukup ku Pancasila ge. Kurang kumaha ketentang ketentraman ketenangan dek ibadah dek ngabangun dek kumaha bae ge. Ngeuleuh ka hareup urang. Pek bae lantaran butir-butir di jerona meunang nyokot tina Al-Qur'anul Karim. Ketika salah oknumna. Tuh. Ieu burung Garuda aji heula burung Garuda. Moal wakad dijelaskeun nu aslina ku kaula lantaran bupati ge teu ngartieun. Gubernur ge teu ngartieun kula moal pati-pati ngomong kos kitu lamun eueuh sejarah burung Garuda. Mun henteu dicaritakeun ku seorang waliullah naon sebabna dijadikeun lambang Indonesia. Kula nyaritakeun bahwa burung Garuda mah sebuah burung anu piluh ku hayalan. Eueuh pibuktieunana bisa nembus ka luhur jeung ka handap. Dijadikan lambang negara di Indonesia. Bahwa Indonesia lain sembarangan. Di samping negara anu maju, makmur jeung sajabana. Horeng. Aya seorang pemikir nu di luar konstatir manusia. Sehingga bisa nyieun lambang negara. Sebuah burung Garuda. Pikir baheula ko bisa jadi burung Garuda. Berarti lain sembarangan di Indonesia. Dua barangan. Lain sembarangan. Neuleuka Purwadaksi. Malaka dibejakeun ku kula ke lamun bupati jeung gubernur geus ngaji karek dibahas. Ka kuku-kukuna aya pembahasan, pamatuk-pamatukna aya pembahasan. Ka jangjang-jangjangna aya pembahasan. Kunaon si burung Garuda teu pernah nyingkup kieu bae nya nama. Eta ge perlu dibahas. Beda jeung Haji Pendi kieuna perlu digantung sama. Tuh, lain deui burung Garuda ka sisit-sisitna, itung sisitna, diitung aya sabaraha ka itu. Berarti lain sembarangan yeun lambang negara. Ngemantak dijadikeun targetna ku Yahudi jeung ku Nasrani pandeuri, lain sembarangan. Kula geus caritakeun deule target bakalna Yaman terjadi. Deule target negara-negara Timur Tengah terakhir kakarak Indonesia. Target serba moncong nangis dikio-kiokun kok. Wow. Moncong nangis seperti kia bayu. Tuh, tinggal mencet doang. Tuh, ke Cikupa geus aya tinggal mencet. Tet, bus, acur Cikupa. Bojong, tet, bus. Sepatan, tet, bus. Nun teu di moncongan cuman Cilongok. Aman. Lamun karumpul para pejabat kukula dek dibahas tentang burung Garuda, butir-butir nama merenanan geus. Eta mah geus dibahas ketuhanan dan lain sebagainya. Eta mah geus aya P4. Ieu burung Garuda na dikerekep sia bupati. Dipacok sia gubernur. Dileg-leg sia presiden. RT mah tamak kukolku di koet ku ina doang ye. Kukuku na. Sebuah negara anu gede, nu lebar, nu luas, kaya raya tiba heula. Terketahui tongkat jadi tanaman. Masya Allah. Kurangin empang teu dilaukan timbul lauk sorangan sepugul lentah mata maya. Utek ujeng jeung sajabana. Indonesia masya Allah. Nancep gendang dari segede kia doang cet. Beti lu bulan ditarik ambalaya. Oh, gua gede kia. Wah, Indonesia. Geus pugun nu kurang dipelak timimiti bangsa dangdeur segala hui segala macem-macem. Lamun urang leuleuh karawaki dangkasempatan bangsa kucai, bangsa bayem dan lain sebagainya. Oh,
di tanah salos di pelakan panen jual sebodoh. Itulah Indonesia kesuburan anak. Urang ningali ka Bogor, ya Allah ya Rabbi. Urang ningali di Bogor geus puguh rambutan, geus puguh duku, geus puguh kitu manggis. Kaduh luar biasa. Kapade gelang ka ditu. Ya Allah, nu mantak ngaran lemburna ge kaduh engkek, kaduh peucang, kaduh malulu ka ditu. Loba jasa. Eta perkaduan malulu dan tetep nu ngora nama di Garut. Tekolot-kolot temak kadung ora. Tekolot-kolot temenes. Indonesia. Geus puguh jarerah di sagala rupana. Kuari maka cangkang-cangkangna cangkang manggis dikemas jadi obat, cangkang kadu dikemas jadi obat cangkang. Gitu. Termasuk nusuk orang pake rujak tumbuk teh naon kadang-kadangna. Cangkudu anu raragagan teu puguh kuari mah di aralaan ka kembang-kembang nu aya di kuburan dicokotan dijual. Kujana diinum pake teh ngahiji nyana jeung arwah-arwah. Indonesia. Kuari timbul batu-batu. Weh, baheula mah hanya Kalimantan doang boga kucubung. Kemudian Maja Kalimaja doang, kemudian Garut boga batu Garut doang, kemudian urang ke NTB boga mutiara NTB. Hanya eta bae dipasarkeun geus utek-utekan kuari teu kira-kira urang ngadenge aya giok 3 kilo panjangna. Beuh budak kasih giok. Lain lalaga tambah geus puguh giok Aceh geus puguh giok itu Padang dan lain-lain sebagainya. Ngadadak di Kalimaya ge batu bangkong jadi Kalimaya. Batu bangkong dibu di kararieun dijual. Kok ini mah enggak mencerek belum jadi Pak. Datang ka Iraha batu bangkong jadina. Jelema teu nyaho atuh nurut bae ini bongkahannya batu bangkong menang dihandapkeun kolong imah. Geus bae oknum-oknum geus loba terjadi. Yeunaon ye suburna lain lalagaan. Jelemana nu berpikir aya nu setengah berpikir aya nu henteu berpikir gae ilah Indonesia anu deuk ngamajukeun aya nu ngamundurkeun aya. Anu ngacak-ngacak aya anu ngaberesan aya kilah Indonesia dideuleuh ku Amerika melalui satelit ku ari mah leumpang ka mana ka ngisi-ngisi geus aya di satelit ku ari mah salaki dipekprekan di dapur make batu paranti nyambel aya di internet saha nu nyorot ya Allah. Anak di kulub eueuh nu nyorot eueuh naon aya di internet. Yelah satelit buatan Yahudi. Puaya kabeh di dinya. Nuker kumaha bae. Nek di bom Indonesia geus teu kudu hese-hese geus aya di satelit. Urang tingali bae dia GPS teh. Pencet tek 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 Cikupa. Pencet pondok tek imah Jepang. Oh aya. Nah geus bom, di bom. Dur geus bisa. Geus babari jasa ku ari mah. Ya Allah, ya Rabbi, jawaban canggih. Ingin melebihi kecepatan mi'raj Kanjeng Nabi moal bisa. Ke dibahas Isra Mi'raj. Ieu mah keur carita tentang sebuah negara nu dijerona setelah orang merdeka tahun 45 oleh Bung Karno. Anu Bung Karno ulah dideuleu sosok zohirna mun urang neuleu sosok zohirna hungkul sakitu nu kuari anakna hanya neuleu sosok zohirna hungkul saha bae ge teu si Mbak Mega teu si kitu Guru Guntur dan lain hanya melihat sosok zohirna teu pernah melihat sosok batinna anu dideuleu keris jeung batuna doang. Dele batinna bager bergaul jeung saha Bung Karno waktu leutik, waktu gede, waktu keur pemuda.
Janur Kiai Zahanu di Wawuhan ku Bung Karno di Sukabumi, di Jakarta, di Tangerang, Serang, Pandeglang, khususnya Jawa Barat, kemudian Jawa Tengah, Jawa Timur, melangkah terus keluar di Padang sahabat baturan Bung Karno jeung patilasan Bung Karno aya di Padang, di Kalimantan sahabat baturan kieuna aya patilasanana. Sakitu waktu anu singkat Bung Karno selalu ninggalkeun patilasan-patilasan, boro-boro di Tangerang, di Karawang aya patilasan Bung Karno, lain jelema sembarang. Urang lamun zarah ka ditu, tuh kan usah nok naik parahu teh ka mana? Panjalu patilasan Bung Karno aya di Karawang patilasan Bung Karno aya, di Tangerang rekan-rekan Bung Karno ambalaya, di Bandung patilasan Bung Karno aya, Jawa Tengah, Jawa Timur, di Gunung Luhur aya patilasan Bung Karno. Dengan waktu anu singkat janyana umurna pendek, ketika nyana bergerak jadi proklamator kan ngawara keneh, kok loba patilasanana? Percis kos urang. Pengkolan itu urut aing, pengkolan itu urut aing, pengkolan itu urut aing, ambalaya anak aing kabeh. Aing paeh ieu lain ninggalkeun harta hutang ambalaya, bayar ku si anak. Cak anakna tek modar kitu teh Abah. Patilasanana urang kos kitu balung. Ieu dek nyaritakeun sebuah negara. Urang cicing di negara Indonesia berlambang burung Garuda. Insyaallah iraha waktu kukula dibahas aya catetan-catetanana. Lain sembarangan wali Allah nendin lambang ketika berteng-teng. Teakur jeung butir-butir Pancasila. Awas ya gubernur, awas ya bupati, awas ya raja. Hei, lantaran burung Garuda, burung nu teu pernah paeh. Hehehe, pancen luhur amat. Itu siang aja nabungan handap-handap teh. Garuda menjadi nalagaan atau apa? Lamun geus kaenclakan ku burung Garuda, negara mana bae bakal tunduk? Yelah burung Garuda. Nah, tetapi di Indonesia baheula henteu nyieun aturan-aturan sebuah negara Islam. Urang Piagam Jakarta ge bisa dijadikeun, tetapi saat eta dipending. Pemendingan eta apa akan terjadi, apakah moal? Hanya orang yang tahu sejarah. Nukuari malurah geus teu nyaho camat teu nyaho hanya ngan sakadar piagam tidak dijakan tidak dijadikeun karena ieu ayana karena eta. Tanyakeun ka nu jago tentang Indonesia, akan terjadi apa tidak Piagam Jakarta? Tunggu tanggal Mei. Nu kolot mah ka burung modar. Sebuah negara undang-undangna Al-Qur'anul Karim. Belah dituna khalifah, nu kuari dijadikeun sultan, dijadikeun amir. Terakhir khalifah Turki. Selesai. Selesailah kekhalifahan. Nah, ieu mah penentang hukum-hukum di sebuah negara Islam. Nu ieu pemerintah teh keur ngalaksanakeun roda politikna sesuai jeung Al-Qur'anul Karim. Kemudian aya jelema nu nentang kana aturan-aturan tersebut, orang tersebut berkelompok ngaranna bugot. Ialah nu bakal dibahas ku urang, mesti kumaha eta bugot. Tuh, masya Allah, lengkap geus. Lamun ucapan Imam Syafi'i, cek Imam Syafi'i, akhadtul sirata fi kitalil musyrikin minan nabi sallallahu alaihi wasallam wa fi kitalil murtadin min Abi Bakr radhiyallahu ta'ala anhu wa fi kitalil bughat min Ali radhiyallahu ta'ala anhu. Kaulah mengambil sejarah dalam peperangan, satu peperangan baheula ketika urang ningali
peperangan Kanjeng Nabi di zaman Kanjeng Nabi, perang melawan musyrikin-musyrikin. Maka wajib diperangan orang-orang yang menentang di sebuah negara karena berlawanan akidah nyanana musyrik. Maka perangan jelema musyrik diambil tina sejarah junjunan alam Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika si Kanjeng Nabi tos teh aya dipimpin ku Sidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an, maka timbullah jelema-jelema nu kembali deui ka agama masing-masing disebut murtad. Setelah mukmin, iman, Islam nyana kaluar, murtad. Nyin keputusan Sidina Abu Bakar Siddiq perangan jelema murtad sebab ia adalah penggerak teu beres ieu. Maka kula ningali merangan murtad, nyokotlah aturan Abu Bakar Siddiq. Ketika aya nu nentang karena aturan-aturan negara di zaman Sidina Ali tentang nu nentang eta teh bodoh, perangan ditingali tina keputusan Sidina Ali, ieu adalah merangan bugot. Sampai ka dieu geda itihan mah teu ditutup untuk kelangsungan sebuah negara. Asal ulah kaluar bae ti aturan-aturan Al-Qur'anul Karim. Numantak usul fikih mah jalain sebatas jang sakieu. Andai kata aya kebutuhan ambil kaidah-kaidah usul fikih jamul jawame untuk beritihad, andai kata mampu can ditutup lawang itihad teh. Andai kata mampu untuk menarik kemaslahatan, nyingkirkeun kemadharatan. Silakan bae. Asal lu jitu bae. Ketika eueuh jelema nu mampu, seakan-akan ditutuplah pikir, seakan-akan. Nah, lamun kuari ku urang terus untuk kemaslahatan bangsa jeung sebuah negara, terus bae mesti kumaha. Aturan ana silakan dibuat. Ialah sebuah negara anu rujukanana Al-Qur'anul Karim. Terlalu luhur urang nyokot nyaritakeun Al-Qur'an, rujukanana hadis Kanjeng Nabi. Terlalu luhur ngadenge hadis Kanjeng Nabi, makela ijma jeung kias. Sarua ijma jeung kias berarti make ucapan Kanjeng. Make ucapan Kanjeng berarti make Al-Qur'anul Karim. Mantak, di Indonesia walaupun lain sebuah negara Islam, tetapi aya filter untuk supaya sejajar terus, rapih terus. Naon? Mu'i. Keputusan-keputusan anak ya terletak pada mu'i. Numantak ulama nganuhunkeun jasa, ya jelma daraek jadi mu'i. Muhun untuk kelangsungan negara. Aya namui alhamdulillah gereja lantaran nyana teu daek tanda tangan nuhun mui. Aya namui alhamdulillah minuman-minuman keras ku lantaran nyana anu dihareup langsung nentang ka pemerintah atas usulan masyarakat. Alhamdulillah bir eueuh. Ege bir bintang doang. Eueuh sajen-sajen. Mui. Tanggung jawab di hareupeun Allah bakal nemui untuk kelangsungan sebuah hukum di Indonesia. Jadi rencanakeun baheula negara namakeun wae negara demokrasi, tetapi lantaran mayoritas Islam ieulah urang nendeunkeun mui. Kelangsungan hukum-hukum Islam terletak pada mui. Keputusan-keputusan negara kudunanya heula ke mui, bertentangan henteu sih jeung aturan Al-Qur'anul Karim. Mestina kan kitu alhamdulillah di Indonesia. Di Indonesia ya alhamdulillah lah seperti gitu. Nah, kunaon eta baheula Bung Karno make henteu nyieun sebuah negara? Deuleu pidato awalna. Pidato awalna luar biasa. Ku anfusakum wa ahlikum nar. Eta bae. Luar biasa Bung Karno. Titah menjaga diri urang ulah ka neraka. Titah ngajaga ahli urang ulah ka neraka. Lamun urang nyeritakeun diri urang, urang
persiapkan rapihan. Lamun urang nyaritakeun ahli berarti anak urang, pamajikan urang, mamang uwa jeung sajaban. Urang nyaritakeun ahli tatangga-tatangga urang. Urang nyaritakeun tatangga, tatangga anu berdekatan jeung imah urang, tatangga antar desa, tatangga antar kabupaten, tatangga antar provinsi. Urang mun nyaritakeun ahli urang, tatangga antara negara. Urang teh saahli dina Islam nu aya di Malaysia, nu aya di Indonesia, saahli dina la ilaha illallah nu aya di Amerika, nu aya di Australia, saahli jeung urang dina sarua kalimatun thayyibah la ilaha illallah geus puguh nu aya di Timur Tengah, saahli jeung urang ku anfusakum wa ahlikum naro. Jaga awak urang, jaga ahli urang. Ahli urang berarti nusa kalimatun thayyibah mesti dijaga. Dengan negara demokrasi, maka ahli urang bisa terjaga nu aya di luar negeri. Ketika urang terus cek Bung Karno maksakeun urang teh make aturan jeung negara-negara Islam, negara Islam di urang. Ketika aya musuh di dia, bunuh. Ahli urang nu aya di negara batur pasti terbunuh. Tidak terjaga engkena. Jadi keluasan pemikiran Bung Karno sarua jeung ngapakna burung Garuda. Di deuleuh ku burung Garuda, cik ahli aing anu aya ketuhanan yang Maha Esa nu aya di Amerika, nu aya di Australia, nu aya di Eropa, geus puguh nu aya di Timur Tengah. Di deuleuna hanya burung Garuda, tapi jasad burung Garuda aya ruan. Bisa ningali ku anfusakum wa ahlikum nar. Urang lamun ngabahas kos kitu kan pohara jasa. Iraha pernah urang ngabahas kos kitu jajan pernah. Sugan bupati ngabahas kos kitu. Sugan gubernur kalah ka. Geuk bahata, encan pamatuk burung Garuda. Burung Garuda ngabogaan pamatuk. Pamatukna lain sembarangan pamatuk, ditilai tina pamatukna bahwa burung Garuda eta adalah boga pamatuk anu tajam, anu henteu pernah dimiliki ku burung-burung anu lain. Ketika boga pamatuk anu tajam berarti bisa ngalam mangsa teh lain bae make sukuna tetapi bisa make pamatukna. Sebab burung-burung anu ku Gusti Allah dikersakeun pamatukna tajam ngalam mangsana melalui pamatukna. Ulah-ulah anu gede model nu sok ngerekep kotok teh burung naon kadang-kadang heulang atau memang tipe heulang kabeh ieu sia gitu. Tapi burung Garuda lebih tibatan pamatuk baragara. Leuwih tina pamatuk burung-burung anu sejen. Naon eta? Ayana ge dihareup. Lain lalagaan nyana bisa culak cileuk kaluhur jeung kahandap deuk matuk mangsa. Ketika teu akur jeung butir-butir nu aya di jero. Ketuhanan yang Maha Esa, manusia yang adil dan beradab, keadilan sosial dan lain sebagainya. Sing hade. Mun urang neuleus sekedar sakitu-sakitu bae, tetapi saha nu nyiptakeun? Hanya seorang manusia Indonesia, tapi saha nu mere ilham? Hei, lain lalagaan. Anu mantak geus sabaraha kali di Indonesia aya jelema anu gagah seakan-akan deuk merubah, tetap teu dilawan burung Garuda ngayapak pidatangannya. Weh. Ada apa? Siga deh burung Garuda. No. Yeulit cerita bugot, saha bugot teh? Besi salah nu nentang-nentang, kuari ke pemerintahan kemudian langsung disebut bugot. Urang geus nyaho, sebuah negara nu dipimpin ku seorang manusia, pemimpinna anu rek ngajalankeun aturan-aturan, aturan Al-Qur'anul Karim, maka ketika ditentang, ieulah penentang nangaranna bugot. Ketika lain sebuah negara Islam, wallahu a'lam. Ketika aya nu ngahukum bugot, mangga nyanggakeun sadaya-daya. Sebab seringkali di Indonesia jelema nu nentang teh dibugot-bugotkeun.
Urang lamun nyaritakeun tentang nuturkeun kana pemerintah deuleu ayat atiiullaha wa atiiur rasul wa ulil amri. Jadi dituna ge atiiullaha wa atiiur rasul wa ulil amri ketika urang diajak ku pemerintah wajib nurut asal selain daripada maksiat. Ketika maksiat teu wajib nuturkeun. Mun bahasa teu wajib nuturkeun macam-macam ka ditunakeun. Sebab bahasa umum. Mukhaliful imam bugot eta adalah manusia-manusia anu nentang ka imam, ka raja, ka presiden bihurujin alaihi kusebabnya na keluar karena aturan-aturan pemerintah tarkil inqiyad telurutnya na keaturan imam wa man ihaqin tawajjaha alaihim nyana nyegahak anu disanghareupkeun ka manehanna nyana embung nentang ieu bugot lain perorangan. Perorangan mah lain disebut bugot bagin enca kelompok-kelompok kecil teu boga kekuatan lain bugot. Bugot mabisarti syaukatin lahum dengan syarat boga kekuatan terorganisir. Nyalajin kekuatan organisasi sangat rapi. Iyalah ngarana bugot. Penentang terhadap keputusan-keputusan pemerintah nyanana geus boga aturan sorangan seakan deukeun negara di dalam negara bugot ngaranna. Kurang lamun ningali di Indonesia mah alhamdulillah bugot. Walaupun negara urang lain negara Islam ya meuhir keur carita kabeh manut ka pamarentah deuk salah deuk bener. Deuk salah deuk bener. Pokoknya nurut ka pamarentah jeung beusi kehilangan. Cemacem kehilangan teh. NU manut, Muhammadiyah manut, Persis manut, HTI ge manut. Kemudian Islam Khuruj manut. Eueuh nu kaluar tina aturan-aturan pemerintah. Adapun nyana ngaekspresikeun masalah keinginan dan kehendak masing-masing silahkan. Islam Khuruj nyana mah nyaritakeun tentang fadilah-fadilah. Door to door ti masjid ka masjid nyana mah nuturkeun sepak tarjang salafus salihin nu baheula masak di masjid sing ade bae urutna bersih kotor. Teu salah jajana mah dakwah hayu bae satungtung daek ngadengekeun maka nyana tungku nyana di dakwahan bae deuk bener deuk henteu nu dakwahna mah. Terus sa urut mah jauh lah disebutna pejalan kaki ka mana bae. Engke diatur dakwahna seminggu 40 hari mungkin dalam negeri mungkin luar negeri dunia atau urusanana. Ustaz guru teh urusan dunia. Kemudian HTI Hizbut Tahrir atuh sarua bae nyana mandek yeun khalifah di dunia ieu tanpa khalifah kehilangan tonggak. Kehilangan kekuatan selama tidak ada khalifah de ka mana mun tayang. Ketika diacak-acak baheula ku Yahudi khalifah deuk didirikeun kembali dunia urusanana di berbagai negara HTI geus aya. Itu bertentangan jeung pemerintah teh bae nu di Indonesia nya namangan sakadar boga kahayang deuk ngadirikeun khalifah adapun disetujui deuk disetujui kami mendek nurut baheula aturanana ka pemerintah ngan kami boga kahayang deuk nyieun khalifah jadi Indonesia mayoritas Islam. Itu bertentangan, ieu mah kakarek boga kahayang doang. Adapun segala rupa da nuturkeun ka pemerintah, nu aya di Malaysia, nu aya di India, nu aya di Pakistan, nu aya di Turki, nu aya di Syria, nu aya di Mekah, nu aya di Australia. Kos kitulah nyana kakarek boga kahayang di dunia deuk ngalanjutkeun ka khalifahan. Sahanu deuk bakal dijadikeun khalifahna engke bae setelah solid di berbagai negara.
boga target sekian persen bakal engke ngadirikeun seorang khalifah jang rujukan boga kekuatan boga kahayang henteu bertentangan. Komo Muhammadiyah mah tama. Tamu Muhammadiyah mah geus kieu. Geus pokona namanya namung geus kieu. Sumuhun dauh. Tok deuk naon deui geus puguh NU komo NU nu kuari mah tu geus pemerintahis. Itu bahasa naon aing kitu nya. Geus kos kitu be pokona mah. Tah, eueuh nu nentang alhamdulillah. Orang dek tentang kumaha numantak baheula ketika kejadian Amir Biki di Tanjung Priuk jancan nentang tama kakarak boga kahayang jeung can gerak selama can gerak jeung can action kapan teu meunang can dijadikeun bugot kok terlalu cepat amat sih Pak Harto. Oh lantaran boga panglima na baheula LB Murdani geus menyalahi aturan di dieu kurang dibahas bisa dibunuh tempat dibunuh di mana ayah ketika geus action ieu mah kakaraknya boga kahayang bisa didengekeun ku sasaha ceramahna mangga boga kahayang teh kos kitu ulah pemerintah-pemerintah rakyat-rakyat kan pemerintah teh ayana pemerintah teh ieu teh endek ngamarmartahan rakyat kuraon teh teu nyambung jeung rakyat kakarak sakitu teu nyambung hanya beberapa masalah hanya di bidang soal keagamaan doang. Geh, lamun di dege henteu masalah kuna ona di berondong dede tanggung jawab Pak Harto jaga di yaumul qiyamah. Pasti Amir Biki hudang jaga. Mana Harto? Mana Harto? Ayu ti heula. Lain puluh, lain ratus, ribu ketika kejadian di Tanjung Priuk. Ribuan dibawa ke truk. Diumumkeun hanya beberapa belas dan puluh. Apa tidak tahu masyarakat? Naon motifna ieu? Tanggung jawab di akhirat. Encan menentang, encan naon, encan action, encan aya organisasina. Bugot mah geus terorganisir. Nah, lamun kuari Al-Qaeda geus terorganisir. ISIS. ISIS. ISIS eta hartina Islam itu santri istri tunggu kumah aing bet fokus gitu ieu jeung gumasia urang mah ISIS lain itu puguh kan ISIS bae urang senjata aya negara geus dikuasai di berbagai negara Indonesia bae geus aya agen-agen ISIS. Kemudian nembakan nanya nama sahabat yang itu nurut kanyana. Dek Islam, tak dek kafir, dek Yahudi. Tetapi lamun ku urang ditinggali perjalanan ada. Yahudi mah hanya satu, Islam mah sekian ratus. Kristen mah hanya satu nu ditembak. Tapi Islam mah sekian. Ah, tejauh tibuatan si Eta. Wallahu alam. Kuari tepuguh tekaruh Yaman di bom. Ya, iyalah. Jadi Indonesia kadar itu arasub ISIS anu ditanya ku urang mun ditanya sia ieu arasub ISIS dek jihad bisa bililah lain naon gaji gede Indonesia gaji leutik cek kana atuh sia urusanna ka ditu ku bae pokona aing mah gaji gede bagus lah balik ka dia meuli mobil aing hayang meuli mobil aing nyeun imah nyandung oh sia urusanna kos kitu geus lain jihad bisa bililah nu dideule adalah urusan-urusan pibeuteung. Iya, kerkacau kuari di dunia. Masya Allah. Kubatah jang bangsa Indonesia. Iya, tuh tenang. Wah, kurang majih. Nu perang di Syria, nu paeh kamari di Bojong aja. Ja. Te perang tenaun gajah paeh-paeh. Atau kalem bahaya sih. Nu perang di Irak karirup kene. Tapi di sepatan aja paeh-paeh. Di luhur kasur deh. Aja ku batu, atuh tenang bae. Cenah eta nu pareh loba jasa di rumah sakit umum. Tah deui geura ringeun tuh. Nu teu gering ge pae. Wah, atuh tenang bae sih, ja pae mah lain ku perang, lain ku susah, lain ku panyakit. Iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdim. Perang mah masalah, nu penting jihad fisabilillah. Daripada urang pae di luhur kasur haja tuh pararugu, mendingan urang pae keur nyekel senjata. Urang katembak, dah
sorga kadeuleu. Masya Allah. Ya kuari urang keur jihad ieu ngaranna ieu. Asal niat nandu bener bae di imam masing-masing. Maksudna teu boga kontek-kontekan jeung selain ngaji. Hayu kitu mah boga urusan jeung selain ngaji, tukang wuduk teh, tukang sate teh, jeung jahe teh. Tah mah lain deui teh urusanna teh mah kumanyana bae. Aing mah ngaji bae beneran jana kalituna. Bener, bener geus. Ngaji naga aing mah neangan tihang beudi. Maksudna bae khusu cek kana. Batur balik jana masih kieu bae khusu-husuna. Deres ditihang masih kadeuleu keneh. Ieu mah nya pojoknya nyumput. Kopi aya, rokok aya. Cek nya aing teu neuleum meureun. Aduh. Hum mukhaliful imam ya penting ya bugot ulah sok ngabugot-bugot kana mentak penting ya lain lalagaan ieu mah urusanana urusan sebuah negara urang kan bangsana urang kan kaumna umatna kunyanyaho encan aya bugot-bugot di urang encan aya eta nu ditembakkan zaman Amir Bigi encan terorganisir perorangan lain tamah. Kejahatan penentang imam nugus terorganisir benar-benar dek ngalawannya nak eta kakarak bugot mukhaliful imam bi khurujin aleh nyana keluar karena aturan pemerintah tarkil inkiat tidak nurut ka pemerintah kelompok maksudna omadi hakin tawajjah alehim atawa nyana nentang karena hak ngalarang nu disanghareupkeun ka nyana titah mayar anu mayar anu mayar anu cek imam cek negara nyana embung ialah kelompok bugot bisyarti syaukatin lahum dengan syarat kuat gagah wa ta'wilin jeung ta'wil wa muta'in pin jeung diturut deui nyana nu mantak terorganisir ge aya ketua aya wakil aya sekjenna aya dewan suro dewan tanpit wah berarti ieu kan diikuti berarti geus terorganisir secara rapi jeung tertata aya ADART nah ieu bugo masyaallah gila cek sakal disyaratkeun deui wa imamun mansubun pemimpin anu didorong dijadikeun ku rakyat yen pemimpin anu bener-bener sah anu milih kepemimpinanana bahwa si eta anu kudu dipimpin ieu nu milihna lain jelema buta nu milihna lain jelema torek nu milihna lain jelema bodoh tetapi nu milihna nu ngabogaan wawasan maju ke depan secara politis, secara ekonomi, secara budaya untuk memajukan bangsa jeung negara. Si eta jadi pamimpin teh. Nah iyalah, pemimpin anu bener-bener geus dijadikeun ku rakyat karena rakyat boga wawasan untuk memajukan bangsa jeung negara. Lain ngan sakadar dekacak ngacak jadi raja teh, tetapi jang umat. Urang lamun neuleut di Jakarta teh aya Taman Anggrek beladina teh aya gedung di luhur hebat jasa. Masya Allah, kukula di deuleu bae ngeunaheun jasa eta. Kana hate ngeunaheun jasa. Pajak dikembalikan kepada rakyat. Tiis perasaan hate. Tiis perasaan hate. Masya Allah, masya Allah. Aya deui belah ditu. Saya TikTok kan ningcet ya teman gede teman belah di tuma lain deh. Ya Allah menyelesaikan masalah tanpa masalah. Penggadean pohara jasa. Baradisaan jasa. Ya guys hebat. Ya teman emang bener. Anu tengah laksanakan oknum nangan oknum nasa negara. Kabeh kos gitu. Imamun mansub. Ya Allah, ya Rabbi, sebuah presiden, seorang presiden menang rakyat. Nyana teh kudu sesuai jeung aturan demokrasi dari rakyat, oleh rakyat, untuk rakyat. Kan ngeunaheun kana hate. Kuari nyana geus jadi presiden, urang sebagai rakyat na mun nyama dari rakyat, oleh rakyat, untuk rakyat, tanya masyarakat na, geus encan sia diurus ku raja.
tanyaan rakyat. Encan di bidang naon si encan diurus jalan encan bareres. Naon deui pertanian tadi bere pacul-pacul acan. Naon deui atuh si anu tadi urusan sakolaan rubuh. Naon deui si anu tadi urusan hampir kabeh tadi urusan. Nah, berarti kan dari rakyat untuk si gendut. Oleh si gendut. Rakyat mah dipertentukan berarti. Tah ieu di dieu tah. Burung Garuda bakal macok. Woi PNS, ngimpi nyono di udah-udah genderwo. Wow. Si adek saya berhadapan jeung burung Garuda, kayak kukula dibahas detilnya, insya Allah untuk keburu parae. Gila wa imamun mansub asal bupati gubernur PNS ngaraji kukula dibahas. Ayu nukoski masapira yang marung ketos putat. Yeah. Orang lembur, itu kudu ngebahas, aku cukup baik ngebahas maninin, kerak, atau jeng nukus garari, lah paling hebat burung ketilang, mencrok di jendela. Tegudu, kayak lamun kadeh lu serem ngaji, ini mah bahas Garuda, supaya nana ngerti. Iya mah orang ngertinya nanti, itu besar bapak, itu beres. Rencanakan cenah aing ngaji atuh cek bupati, seluruh bupati, cek gubernur, ayo sumbang aing. Korupsi deh bae. Wa imamun mansub jeung disyaratkeun imam anu tertata nu geus terpilih, nyana geus dilantik sebagai presiden. Quran diteuneun di hulu. Saya bahwa saya bersumpah akan melaksanakan Undang-Undang 45 dasar Pancasila sebagaimana ieu Quran menang nitah saha Quran ditendeun di luhur di dieu menang nitah saha kitab mana nu kudu ditendeun ja Quranna dibaca dipake lain kudu ditendeun di dieu boga wuduh teu tanyo kelanana. Cina sebagai saksi, aduh saksi mah jalanin Quran, lemah saksi mah. Dua jelema, lalaki nu adil, atau hiji lalaki, dua awewe nu adil, atau opat nu arah adil, jaki itu Quran mah, baca, pake. Ya ditenen di dia, saya bersumpah, bahwa, nah, sanunita. Ayo cerita itu salah, itu Allah malah, itu bisa nyalakin kan jalanin kos gitu. Ngan dekos kitu betuh teuna naon seakan-akan bahwa nyana teh lain neuleu Al-Qur'an neuleu nu boga Al-Qur'an Allah. Bes dilambangkeun Al-Qur'an bahwa nyana sumpah teh di hadiran ku Al-Qur'an eta teh zahirna hakikatna mah di hadiran ku Allah. DPR disumpah make Qur'an seakan-akan di hadiran ku Allah. Awas sia cek Allah tah Qur'an aing. Namun sia korupsi awas sia ku aing dijadikeun areng sia di neraka aing. Guys, ulah nanya ka Golkar areng kabeh. Allah do jadi saksi. Sieun urang lamun geus kitu. Wa imamun mansub walau azhara qaumun wallahu a'lam.